Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Usep Denny Setiawan. Nah, hari ini ngobrolin alam gaib ya. Tentang alam gaib. Wah, mulai serem nih ya. Teman-teman kita juga punya cerita horor. Oh ya, packing dari video ini juga dibuat sesantai mungkin ya. Tapi dengan bumbu-bumbu mistisnya yang sangat nyata sekali dan sangat mencekam sekali, dan gue juga penasaran ya bagaimana kejadiannya. Oke, tanpa banyak basa-basi, kita mulai. Pertama kali boleh diceritakan nggak di mana tempatnya mengalami kejadian itu? Kejadian mistis, pengalaman mistis yang didapatkan, di mana tempatnya? Silahkan. Jadi jadi awal nanti beres study tour Jogja, pulang study tour Jogja karena anak-anak masih ada sisa uang study tour, jadi ngerencanain untuk main lagi, main ke salah satu pantai di Garut, namanya Pantai Santolo. Kita berangkat berapa orang? 11 orang. Ceweknya Dina, Ismi, nama-namanya Dina, Ismi, terus Dinar, terus Nini sama Giti. Nah, itu tokoh yang main bareng sama kita. Jadi cowoknya Dani, Usep, Yuda, saya, terus Wawan, Dimas, Kojek. Iya, Kojek, Riyandi. Nah, jadi awal pertama kita rencanain kita sewa mobil. Waktu zaman SMA dulu ya, sewa mobil. Kebetulan salah satu teman kita, Dimas, bisa bawa mobil. Jadi kita walaupun gak punya SIM ya, memang zaman nakalnya gitu kan. Apalagi persiapannya itu loh. Persiapan ngedadak. Nah, juga kita kan di rencananya hari apa itu teh? Pokoknya agak Itu. Kita aja lupa masalah hari dan tanggal, kita lupa karena itu weekend. Soalnya kan masih sekolah, masih weekend. Hari-hari libur di sana juga agak ada orang-orang ya. Jadi ya, pas berangkat kita kumpul di rumah Dimas yang bisa nyetir itu. Nah, di rumah Dimas kita janjian semuanya, persiapan. Datanglah ke rumah Dimas. Nah, berangkatlah dari sini itu pagi, sekitar jam 10-an pagi lah berangkat ke sana. Nyampe di sana kita ada salah satu teman yang dulunya mungkin SMA-nya di SMA kita juga, namanya Neng Rini ya, Neng Rini. Nah, ke rumah Neng Rini dulu. Nah, habis dari rumah, sesampai di sana ya, perjalanan kan aman-aman aja, kita enjoy aja. Sesampai di sana ke rumah Rini baru kita ke pantai. Jadi nyantai dulu di rumah Rini. Nyantai dulu di rumah dulu langsung ke pantai. Jadi pas di sana tuh nggak apa, untuk persiapan itu benar-benar cuman ada di sana doang gitu ya? Iya. Kita memang ngedadak, serba ngedadak. Jadi kita berangkat. Setelah berangkat ke rumah ini, barulah ke pantai. Nah, karena kita zaman SMA lagi istilahnya baung nah kita di tas itu kebetulan Bapak Dani ini selaku koordinator Bagian konsumsi. Jadi dia bawa ya, botol minuman. Nah, sesampai di sana jam 12. Adem sari. Kita makan dulu. Setelah makan barulah kita minum, enjoy, renang di sana. Setelah itu kejadiannya mungkin yang lebih dekat Dani cerita setelah sesampai di sana. Oke, jadi sekarang kejadiannya udah makan nih. Jadi 11 orang itu udah minum juga. Belum minum pas di pantai. Jadi pas nyampe lokasi ada tempat teduh. Nah, di sana kita ya sekasana mengariung. Ya intinya mau gegeloan kan.
minum semuanya minum itu semuanya minum hampir semua kecuali satu si cewek. Si Dina namanya. Dina sama Neng Rini yang orang setelah minum abis itu yang mulai aneh. Nah di sini mulai aneh Sep. Jadi mulai aneh itu ada di Dinar. Nah kebetulan dari yang lebih dekat. Jadi pertama Dinar nyamperin. Terus dia ngomong, dan ayo kita renang ke pantai. Kata aku teh, kata aku. Ini saja ku sudah. Ayo. Ajak kurang deh. Viewer mobile lah. Cek kurang teh. Hayu, tapi yang di Ponggo cenah. Si Dinar teh, ini hayu di Ponggo tah pas rek nepi pantai. Turun ke dieu cenah sok. Pas nepi pantai turun, terus langsung Lari ke tengah pantai. Loba sih di rumah. Oh, jadi ya teh di Ponggo Di Ponggo, dan turun di dia cenah sok yang turun. Lurus terus bari lompat ieu mah telepang lompat itu segiti sendiri itu padahal segiti di sisi gitu di sisi pantai gitu kan lari barudak gitu ke nya karyo kene. Tadinya geus ada aneh dibawa habis jeung sat. Urang oge dibawa. Semuanya itu KB. Jadi pas jadi kolongan si Dinar, si Giti aya nu mawa ke tengah pantai. Padahal segiti mah. Padahal si Giti di samping, di samping. Urang ge, ih si Giti di dieu, si Giti ge. Iya urang di dia lain, sana itu si Giti mah di ditu, sana tulungan. Tadinya geus aneh. Oh, urang jadinya ge hampir kabeh ge da teu kontrol soalna kan kernya ieu lah. Tapi aya sadar mah kene, kontrol kene gitu. Mas mah ada sadar lah. Keur mah kitu, tambah kitu beukirieun. Nah, itu si Ismi kejadian langsung Nah, Ismi kela. Urang can kapaham kene nya. Maksudnya teh pas geus ngobrol di Ponggo teh maneh geus ka tengah. Pas pinggir Ponggo, pinggir pantai. Jika naon si ganu gegernya mah si Dinar teh pas turun lompat, anehna pas lompat. Saha nu lompat teh? Dinar. Oh, Dinar lompat ke tengah. Mani keur monggo saha? Si Dinar. Oh, saya pas nama keur dekat cai teh. Itu cenah si Dinar naon itu lompat. Gawat di cekelan, hese dinya tadi da tenagaan berbeda, tenaga awewe urang sok kumaha. Jadi diangkut bareng-bareng Sep, bareng-bareng kasisikeun. Pas di sisi ngamuk-ngamuk. Masih mulai kesurupan jadi ngamuk-ngamuk, teriak-teriak gitu kan, terus nyarekan maneh teh ngabalaan tempat aing. Kan teh pas dirinya pas kerariwa teh si Ismi lagi langsung di. Nah terus Ismi dekat Usep. Kebetulan orang ge ingatnya si Usmi teh dekat Usep pertama namanya Sep. Matananya Sep. Nya. Terus aku mah coba. Kan situ kerariwa hanya geus mawa si Dinar ya. Nah, totorojol wae ka ditu. Si Ismi Terolongan. Si Ismi, sana perih, pun perumahan, malah mau si Dimas gitu diletak anjing. Asli, dia ku baju. Serius, Sampai diletak. Ku baju kan baju baseuh. Otomatis kan masih kene aya pasir lah ya. Diletak. Baju. Sempat ka diletak kita didinya langsung pingsan. Karena diletak sama Dimas. Jika nama. Nyangkana mah gitu. Tapi gara-gara ngeletak. pas gitu langsung pingsan, jadi makin panik kan. Akhirnya ayah warga datang, warga pantai. Soalnya di pantai iwati budak kurang. Jadi pantai itu kan bukan hal ribut, jadi sepi, kita aja Sep yang di situ. Mana? Terus di bawah ada penjaga pantai lah, entah penjaga pantai atau warga pantai gitu datang terus nyamperin ada apa gitu, terus nanyain, kita bilang lah ini kesurupan gitu. Terus pas si jaga pantai kan jemuran dirinya teh. Kunaon ieu cenah? Iya cenah kesurupan cenah. Oh lain cenah mah kaseler cenah. Bahasa orang itu kaseler. Mandian weh cenah mandian. Ayo di Bali mana lumayan pas teh posisinya teh rada jauh. Jauh jadi pantainya bukan henteu sarame ayeuna gitu. Daerah warga atau tukang dagang lain tempatnya rada belah itu pisan. Orang mojok orang-orang menjadi tahu ngarek karir teh ya jadi mojok. Jadi amannya. Jadi bawa lah sebenarnya bawa motor didinya teh. Dibawa we urang teh jeung si Dina teh, jeung si Dina. Oh, can kadinya Sep. Jadi bawa pas teman teh
pertama teh dibawa heula aya si Ismi ditaruh di warung. Iya. Di warung kita kan bingung si Dinar ini gimana, terus kata warga di Kaselor harus dibawa. Dibawanya teh ke Kuncen katanya. Sampai kuncen itu teh. Oh, belum ke Kuncen. Pas di mandian heula kurang teh di mandian. Da aya jeung si eta na. Da berontak wae nya sih. Dan lain makan nguruskeun si Ismi. Urang nguruskeun eta da sieun. Oh, jadi kieu meureun. Si Ismi soalna leuwih parah soalna siga nu Rek hilang siga teu gerak-gerak naon gitu. Gitu-gitu gitu. Jadi diurus nanti lebih lobaan gitu. Iya, lebih soak lah. Jadi coba ini katang kepuran loh. Jadi pas beres istilahnya pas di si Dinar teh di cekelan gitunya, tiba-tiba si Ismi teh di pinggir oge gitunya hilang ingatan gitulah nya. Pingsan lah, tapi pingsan oge. Mun pingsan gitunya gara-gara dilamotnya ku si soalnya orang tak apa si Ismi pas dibawana tak apa, orang mah pas mawa si Dinar. Iya, jadi si Usep kan mawa si Dinar. Nah pas si Ismi mah jeung urang, asana mah jeung urang yang si Dimas dibawa ka warung heula, digolirkeun heula di warung. Tapi teu sadar-sadar saya cuman sadar-sadar teh mulai nangis-nangis kayak gituan gitu si Ismi. Nah, terus pas si Dinar akhirnya cek warga gitu, terus cek warga teh suruh ka Kuncen. Ya, seandainya teh pas dicai teh di mandian. Nah, ya si Dimas pas si Dimas. Jadi Dimas karena posisinya tinggi berarti nafsu ongkoh da teh kumaha di. Tetangga cai, urang ke rumah mandian di bawah uluna. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Saya posisinya. Si Dinar. Eta mah kejadian maneh hungkul, maneh nu nyaksikeun ieu nya. Berarti beda jeung barudak malah naon cing nu dilakukeun si Dinar. Nah, dagor-dagorkeun kana tembok. Uluna aslina. Dagor-dagorkeun gitu. Si Dimas teh geus mas teh urang cek nu hiji ditu nya bapak-bapak eta teh. Entos cenah cana kali ka Kuncen cenah. Make motor si bapak eta. Pas ningali ka warung eta tangis ngarumpul barudak teh di dinya teh. Ya, eta kan ngurus si Ismi kan pingsan terus Mama hese we eta mah. jadi kita ke Dinar dulu. Pas jadi Dinar teh kan kata Oh, warga suruh ke Kuncen. Nah, dibawalah bareng Usep itu Usep yang lebih tahu. Jadi si Dinar ge geus ngecobrak gitu nya geus berawatna geus beda we. Siga kikieuan. Mainin malahan rambut orang gitu. ngobrolnya jeung saya. Nah, sih teh bat asup ka dieu, daresep ngeulis Iya. kikieuan we gitu. Terus cenah bawa cenah ka ditu, da pas posisi di kanu motor teh ngegel wae. Gara-gara orang digegel wae gitu nya dibonceng di tukang ngegel wae cenah. Tengahkeun cenah ngegel tukang tukang motorna asli tah. Motor bebeknya motor bebek anu warna-warnanya dikasih ukur gitu pakai naon ngegel sebagai punten bener naon digegel atuh dibawalah ka rada siga puncak deui gitu tapi ketinggal di pantai di dinya bawa aya kunaon cenah ieu cek Kuncen teh dan ngejina teh luang tadinya suasana teh geus beda bisa siga sayu gitu nya padahal peta posisinya beurang ya. Kira-kira kurang dipotong heula nya. Ieu teh kejadian Dinar nya nu diobrol karena kan Ismi diurus tangke urang bahas si Ismina kumaha kejadian Dinar heula. Oh, ina Dinar heula. jadi Terus kumaha tadi? di Kuncen ada itu kunaon sana. Terus makan teh izin sana. Apa sih ada makan udah di itunya jadinya cuma minum aja. Can nyebutkeun urang marampok gitu. Cenah kunaon di polos. Neng cenah kan inget ka bapak cenah. Ceuk si Dinar teh. Nya cenah bapak nu sok ngasihan kopi ka abdi cenah. Nya atuh cenah sing karunya, cik bapak sing karunya cenah. Terus kayak sana bapak kasihan kopi deui cenah. Nya jadinya masih kene nanti masih kene Santai nurut. Berarti komunikasinya teh lain jeung si Dinar tapi jeung Juni Iya, si Dinar. Ya jelas jadi lah kan jadi geus kenal Iya, gitu. ditanya malahan sama dedinya teh kan di sareng saha nyarum. Nah, apa-apa ngaranna teh dedinya semuanya. Nya sana sok teh sing karunya sana. Nya atuh sana malahan masih gak jurus-jurus ngaluarkeun jurus-jurus heula si Dinar teh. Gitu set bridging atuh. Begitu nya. Heeh.
terjadi Anjing, sumpah nih. Orang ngobrol aja nggak sa. asli. Sampai bohong. Nah aku cenah si kuncen lagi masih kena hari nah aku tadi dina lah jujur kan nya sih Pak itu terus ngalinun oh pantesan di sana aya jadi muka surupan ditambah minum jadi si durina teh masih keluar masih naik jadi ke kontrol jadi terbersih ya si dia Tadi mah apa berarti kejadian dia? kan nu ini teh si Usep soalnya terus kayak cenah orang cobaan deui nya cenah orang panggil kencana inget kan orang panggil kencana jadi siapa gitu si laki itu ya tau mah sadedengean geng namanya orang dari dirinya teh posisinya teh aya siga sora kerincing kuda kerincing naon lah teu apanya gitu treng gitu cicing di dinya tah sana kudana terus datang jual kerutnya sadar gitu orang tuh jadi siga semelong itu banget kudana gitu nya panona teh hejo tapi ieu mah hideung kayak kencana mah teu siga mas deui cuman aya aksesoris nu rada koneng-koneng jeung emas tinggal jadinya nah sana kudana teu jalan itu keneh cek nu kasurupan keneh gitu nah kudana teu jalan sana sesat cek kuncena teh terus sana hoyong naon gitu lolos gitu hayang munding Anjir. Orang posisi SMA gitu masih sempat-sempatkeun nanyakeun sugan teh munding teh sakumaha gitu nya. Munding sabaraha. Tuh awi cenah mah tiasa ayeuna cenah munding Cek si kuncen teh. Terus ya Allah lah kuncen teh terus satu tong gitu cenah tong berdegong cenah ibaratkeun mah. Sok atuh cenah hayam cenah. Tah cenah alhamdulillah cenah engke cenah sok di dieu cenah. Terus di dia mah kasihan hayam insyaallah cenah. Bapak gede di bantosan ya jadi dibawa deui we urang teh jeung si tukang eta nu mau motor teh nya teu mayar. memang nolong penjaga pantai dia bener Karena mah eta geus loba kejadian kitu mah. Jadi biasa orang itu mah. Urang ge sempetnya nanyakeun ka si eta teh emang di dieu teh sok ieu luka tahun kamari kok masa tahun kamari masa sampaikan sami cenah kieu cenah sampai aya nu hanyut. Jadi eta ge dina lamun ku urang teu keplong jeung teu kabeh sigana mah geus kaen mun si Dinar teu di tewak gitunya teu dibawa ka sisi geunang terus aya untungnya ieu mah cenah gitu Jadi sebelum eta teh kejadian eta teh pernah aya kejadian gitu. jadi sering Dan anu terakhir mah sampai kahanyut gitu. hanyut terus pas di warga kan datanglah warga ngumpul lah malah warga nu jadi ge ka ieu cenah ieu cenah karunya tah bere asam Jawa sebenarnya Iya berarti pas balik deui udah balik Miluan aing ngasum Jawa mah baru Ismi baru Ismi. Oke, versi Ismi gimana nih? Dari awal. Si Ismi mah anu goblokna Dimas. jadi pas Ismi tidur pas Ismi Eta tidur flashback deui. Jadi pas ieu berangkat anu ka ditu. pas Ismi tidur Ismi teh mulai sadar tapi sadarnya teh kayak nu cerik gitu nangis kan gitu kan terus kata warga barulah dia bilang kasih asam Jawa gitu kan nah beli asam Jawa dikasih asam Jawa masih belum sadar nah inisiatif lah Bapak Dimas ini Dia mengambil kesempatan dalam nah situasi seperti itu dikasih napas buatan tapi kok napas buatannya tapi napas buatannya lumayan napas buatannya itu agak lama gitu kan entah jadi keenakan itu atau gimana mas udah mas nggak sadar tetap nggak sadar sih dia mah nyata ya dan akhirnya setelah itu Dimas frustasi dan akhirnya tadinya Dimas mau berantem nah itu masalah berantem itu sama warga ya soalnya ada warga sih ada warga ada siapa mah tadi ada ngadon marabok si Dimas ya jadi kan mabok memang orang salah tapi nya gitu kan mau
Jadi malah mau ribut kan makin ricuh. Nah, pas mau ribut untungnya dipisah, udah. Kita ribut pedah naon. Ya kan orang lari Sebabnya orang lari sih nama pemuladinya lah. Keluarga ada yang bilang gara-gara salah mana nih. Ting si warga eta menanya mah jago, ting naon dari orang atuh desa nu hayang gitu. Urang niat mah happy gitu. Tapi kan aya kejadian situ keluarga gitu otomatis urang mikir mah kayaan mabok. Tambah kitu nya otomatis lah leuwih nafsu urang ge rek bikin kali priweuh urang si Dimas jeung orang ditu teh cuman aya lah kakolotan di satu. Terus nih karunya permain kieu ieu kariweuh. Terus kumaha tidinya lanjut bisa ribut terus kemana? Lagi di bejaan gue si Koji itu si Dimas. Nah, tak apa aja masalah di warganya mah dulu tak apa masa pinter ini. Apalagi teh ya si Dimas we keur jeung si Ismi gitu. Lu cik anjing. Oker. Iya, Bekas buatan asam Jawa. Bekas buatan asam Jawa. Asam Jawa teh dia supun ka dieu. Mun pingsan gitu kan siga leuleusnya tapi mah heuras gitu. Dia supun teh ngege we teu embung, siga embung. Oh, jika ieu nu teh ngaranna teh step. Ya siga gitu teh ngeukeun hese gitu. Dia supun teh cai teh ngawat Kaku dia. Jadi masa mawat cai gitu asam teh coba gitu. Dicipok lah. Maksudnya nolongin. Gitu we senang sugan asup ini Oh, ditiup Padahal mah biasa nama nu di kitu mah napas buatan bisa nu di dalam nya ieu kan di dalam sih sini mah. dengan diasupkeun eta cairna. Nah setelah itu teh langsung we Dinar karena ada Dinar juga, Dinar kan makin ricu kebiasaannya tetap Ngobrol cuman Jadi mainin rambut. mainan rambut. Orang ditanya Si tangan dia teh cenah boga kabogoh teh cenah boga Kasih Dinar teh. kasih boga saha ngaranna disebut ngaran kabogona terus itu saha Dimas terus saha Dani urang saha kan orang disebutnya si Acul ya Acul nah lain sih teh orang main Acul sing goreng teh gitu mah nyerap jadi obrolan barangnya kan ngobrol mas Dimas jadi apa kalau eta Dimas jadi ngarung aku soal si Dinar gitu padahal mah anggar gitu nah akhirnya teh karena ngamuk kita motorin tempatnya Oh, jadi pas pas mau perjalanan ke rumah ini kan akhirnya masih di pantai itu ke mobil Rini ke rumah Rini. Nah pas di jalan katanya beresin tempat saya gitu. Si Didi lalu ngomong gitu. Mana nih tadi kan ngabalaan orang. Posisi nanti keur ieu nya keur kesurupan geus. Benar lagi. Mengakui jadi orang dia keur ngajaga emang tugasnya karena emang tiap aya rolling lah. Tiap hari teh aya rolling. Kebenaran kita kan ngajaga di dinya. Kebenaran samarane ngabarala. Bawaan deui cenah urutna. Urut ngomong ka barodakna. Itu baroan di botol sih ayam. Orang ini jeung si Dimas. Terus masih geus sumber ke mobil mah. Kan mobil ngajung teh si Dani Dimasnya orang ge turun eta. Sama jeung si Pas Didi di pantai eta, orang lain-lain langsung mawaan botol, anjing nabung keur mabok. Langsung main ke tengah laut, anjing nabung keur mabok, ningali mana babaturan awewe ka itu. Orang sadar sih ngomong gitu oge we, edanan di laut teh anjing bari mah piwan kieu anjing. Goblok bani mah ka aing tong ka awewe da sadar teh ya. Si Dimas nuturkeun ngageur urang tadinya ge kriweuh aing si Dimas teh da anjing keur kalari sia goblok cenah. Omongan teh tong saya ingat. Eta teh di sisi pantai ka tengah. Ka tengah urang sorangan dari ka tengah gitu. Terus gawe kabur si Dimas di gerawo. Sia goblok cenah ngomong simbalik perkieu mana rek nambah-nambah deui. Goblok paduli teh aing daripada ka awewe karunya mendingan ka aing. Ari bawa di dinya mah. Jantan pokoknya mah nya. Aing motor kitu teh. Pemikiran mana ningali sieu kitu kumaha? Orang di mobil jeung si ieu. Orang di pas didinya teh kan ngomongnya ngapresien urang teh ngadudut sia oge. Didinya teh geus ngecek Enggak pas ngomong sieu ka tengah. Iya. Jadi masuk aya tukang Dimas Pas urang rek ngecek pas orang ngewe jeung si Dimas aya tarik aya Sali lah teh gitu nya bisa ada awal gitu orang.
Karek jegrut anjing lain mau runtahan. Nah, Tapi ya, dibawa terus bawa ke mobil karesekan kan Aneh nate. aneh nate. Iya. Jadi si nu asup ka si dina teh apa eta aya kene botol nu can kabawa. Padahal Gitu. posisi orang botol geus segitunya. Heeh. Bawa teh. Ternyata aya botol. Rek bener, Bener. aya Pas paling kita yang si anjing aya ieu dua deui ketinggalan Nah, Oh, dua deui ya. Oh. Aya botol cenah dua deui bawa cenah. Ada Berarti sadayana ieu lain aya urang dua eta deui. mah sebenarnya nama. Oh, sebenarnya nama. Botol urang geus segitu. Berarti aya cenah di teang deui lah. Berarti bener aya. berarti anu ngasupan eta teh anu kasihna itu bener-bener apal eta teh. Ya jelas lah nu kitu mah pasti apa sih. Malah mah orang ge pas rek diasupkeun ka mobil oge deh. Anu orang cinta asup ka dia da resep cenah kitu we anggar geus cinta keluar. Bari nyoba-nyoba Anggar gitu. gituan. Udah nyong. Tuh cenah kayak ningali cenah nanti di istana cenah. Ku cenah oh mah cenah anjing embung cing teh istana-istana cing teh. Karena Malila we di Masjid ini mah eta. Kubaran. Nah, eta teh pas dina mobil kan. Ada mobil. Can kan mobil pas rek asupkeun mobil aya. Oh. ngomong gitu. Sempat ngomong di istana gitu. Ya pas di mobil bersihan sama ngabala-ngabalaan tadi. Dibawa we ke mobilnya kabeh. Bawa KB, terus pas dina jero mobil eta kumaha eta posisina sih? Langsung ngadat-ngadatan lah. Masih Sempat kan najong-najong kaca di tukang teh. viral gitu. Terus sampai 11 orang di dinya KB. terus ada yang iya sep aya nu bobogohan boncengan Nah, tadi dicarekan Oh, dicarekan ya? dicarekan tau ieu cenah rek maksiat di tempat aing cenah Ayo jadi turun nama saya. Terus kumaha? Kumanya. Pokoknya mas itu sampai balik deui aing ngobrol. Punten sinten ABG kajian tenan kieu. Oh gitu cenah mu. Balik deui ya. Ya bapak-bapak mana gitu. Jadi bobogohan anu teh Orang dinya sih gitu. Gila lagi. Iya, kumaha cing teh. Saya tahu itu si eta. Pas gitu teh langsung we ke rumah si Dini. Nah, itu teh masih jam 2-an lah jam 2. Eta teh akan dicomponan teh. Nah, kejadiannya kan jam 1. Terus karim ke rumah si Dini, kan di rumah si Dini lah. Ada Oh, rame. terus warga-warga Oh, nu anak sekitar kuliah, jadi pada datang. Itu jaraknya jauh tuh. Lumayan. Di pantai ke Deket. 10 menit, 5 menit lah. Berarti orang-orang anu di pantai milu kadinya. Oh, cuman orang dinya jadi Jadi tetangga si Neng Rini kabeh. Jadinya we aya nu bisa lah daerah dinya sekitar itu. kan lihat keluarga si Neng Rini gitu mau orang-orang siga gitu aya nu bisa gitu diajak lah tadi. Si Ismila kan di kamar dia ini orang ya. Da orang jeung si Dina dicek nganu wae da sok ngegel ka batur situ teh. Oh, gitu nya? Asli, tapi ngegel. Mun teh dek ngadegadakeun sirah, oh we pokona ngarusak lah. Ini sawok. Sawak sorangan gitu. Si Ismi di ditu, Si Ismi di kamar Di nu di sini. sebelah. Ismi mah kalem jadi cicing we. Orang Orang ruang tamu. orang malah kasih nanya gitu nya nanya kasih nu kasurupan si Dina tuh. Itu saha sih tebar mana lain saya eta masa ada apa wanita cek urang deh. Jik sampeurkeun, Nah, urang. disamperkeun terus Disamperkeun. ditajongan. Oh, serius? Si Ismi na teh ceurik nu asup ka si Ismi teh. Aduh, anjing merinding sumpah ih. Da maneh mah lain balad aing, maneh mah salah. keluar sih teh ngaganggu karunya budak dalam dino jero hate teh goblok sih anjing babaturan aing anjing karunya babaturan aing kan. Itu dia goblok deh. Jadi jujur maksudnya kan makhluk gitu ge beda-beda alam gitu. Beda. Iya. Lain jelema unggul gitu Ya nya. lah beda-beda ya gitu. Beda pemikiran juga nanti. Soalnya kita mah Jadi lain. si Jody karek ngabela jadi saya tadi salah. Kalau Kita jangan dibawa deh lah urang ke jadi dinya we. Sok sana bere hayam we sana hayam udah hayam di itu sana di sana pasar hayam. Alhamdulillah aya warganya misalnya Bapak si Neng Rini kapal di Eta teh sana. Bapak si Neng kabeh anak-anak ini. Bapak si Neng Rini akhirnya Bapak si Neng Rini kan melong gitu belilah ke pasar lila anjir meuli hayam teh neangan hayam Orang mah teh. ditaranyaan. Mama aing bisa Nah, sangat mandi heula. pas didinya ditaranyaan tas si bapak nu bisa eta nu di dekat rumah si Neng Rini bari tengkul ingat kenanya terus si nu masuk ka si Dina teh nanya si bapak ieu ge apa ka urang nya Pak bapak kan sok melongan abi terus kieu tungkul si bapak teh teu wani melong si Dina masih iya terus minta
nges ribut gitu, terus warga kan rame lah, terus minta kopinya, kopi hidung gitu kan. Panas ngebul. Sugan bakal diinum gitu ya. Sugan teh bakal diinum siga orang biasa kieu, tapi henteu Bisi banget kan. panas cai kopi. Orang kan karunya kasih dinar nanya. Dikir terus orang awak. Terus minta rokok ge tadi kieu di dahar. Tiga ieu anjing. Teu gitu mah, rokok teh rokok. Tah segeda. Rokok teh ada warga teh nya. Rokok. Korek tuh, apalagi korek sih bukan itu dia. Korek tuh seneng. Cing seneng bisa bawa sorangan ngomong gitu. Penasaran gitu. Cing mah orang sorangan itu di dahar anjing. Jadi di dahar terus diburakeun deui gitu kan. Terus kopina disibeungeutkeun anjir. Geus kitu teh can kaluar soalna dagingna sama aya eta teh nepikeun ka peutingnya urang teh ngadaguan eta. Hampir maghrib lah. Terus saya eta teh pulang teh jam 4-an meureun atau jam 5 aja. Jam 1 ge sempet kan warga kan loba di dieu malah ditarangkeun. Oh, berarti di jam 1 kene nya di siang kene. Jam 1 soalnya neangan daging wayah gitu kan hese gitu kan pasal ayeuna di ditu daerah gitu. Isu kumpul, jeung hayang lagi daging atah mun daging asap makan bari gitu. daging atah jadi hayam biasa Langsung dipencit gitunya. Ya, hayam atah. Nah pas geus kitu teh kan ngarariung sep nepi penting teh. Tah aya kejadian lucu. Ieu si Dina nu kasurupan, ieu urang, ieu si Kojek. Nah si Dina teh dia kieu nya nyo rambut biasa. Orang teh melongkeun ngan si Kojek babacaan. Tadinya lah Allah naon lah Fatihah gitu kan. Baca-baca. Pas orang kieu nyempok ngamuk. Jadi bolotot Malik. Bacaan naon maneh gitu kan. Bacaan naon maneh? Orang bingung, orang teu babacaan gitu kan. Pas melong ka tukang gigireun urang si Kojek. Mana babacaan? Ngurungkut si Kojek tuh kangen aing. Mana mah sowan cek aing tapi bener babacaan we. Soalnya dia ditanya-tanya kan ku warga teh. Sana, nyai cenah digulis. Abi gulisnya malah masih nu kalau super lagi ngomong, tah cenah dihareup cenah dagang sate, cenah bakal payu. Kan Serius. Kan boga rumah eta teh. Biasa Imah hareup di dieu usaha can gitu. buka sate can usaha gitu sih. Can usaha masih gudang, siga gudang deui lah gitu. Kalau Garasi. kayak abi bakal ka dieu. Bakal rame. Terus kumaha? Nya geus ngobrol eta. Oh nya cek datanglah si hayam ya. Itu kesaksian ku sarere. Oh, pan aja oge. Lama PRG Bener. Ayam baru kaca 30 orang mau warga nu datang. Gitu kan. Loba rame. Eta mana posisina kumaha ta mah? Urang mah keur dicai mandi heula aing teh kuat dari tapos geus mandi kena riung. Jadi sebagian mandi heula banti sadar era aya keluarga oge soalna kan urang keur rean marari. Ya, tapi udah jujur we nya gitu mah. Dibayar ditutup-tutup beli gitu. Pengalaman selalu. Terus datanglah hayam atah gitu nya. Sudah lo bakal di kumaha ada. Digorotan gitu tapi henteu teu dimakan. Jadi kieu ya. Datang misalkan urang anu mau hayam nanya, datang Naruh hayam. Naruh hayam. Pas datang hayam kan aya si kuncen. Mere we si kuncen teh. Terus diuk kieu kan sih. Dibawa di dahar. Itu teh atak keneh tulangna. Terus diburakeun deui. Getih, masih getih, masih aya getih-getihna gitu. Tapi henteu teu di dahar gitu hayamna mah. Jadi mau sarina Jadi di bawah sarina. Eta mah makanan sareng ngumpul. Jadi cuma gitu. Ai ieu mah dibiceun deui we hayam mah cuman sarina geus asup sih teh. Urang ge ngadeng nya ngobrolan si Dina di sana. Si ngobrol gitu teh. Sok sarina sana deui heula sana. Terus si Dina sorangan jadi mere pertanyaan terus dijawab sorangan gitu. Iya. Si gitu deui. Di sana si Dina teh bisa ada gitu teh. Di mana ieu sana? sadar kabeh tangariung kalau si ini wentos we
karunya nyenakeun mah kokolotna teu da barudak kene yang geus kajen enjing deui we wihna subuh atawa rada caang aya nu si Ismi mah jadi sadar teh pas di Tajongan geus beres eta sadar we si Ismi mah urang di mana sadar si Dinar oge sadar pas si Dinar sadar badami we warga si bapana teh mere tawaran lah mending kene nginep di dia soalnya kan geus maghrib tereka peuting kan jam 7-an geus hampir jam 7 lah setengah 7-an gitu beres maghrib eta teleponan we cenah eta kolot-kolot sok cenah teu percaya mah ku bapak tadi telepon ngomongna jeung bapak posisina nah terus aya kejadian pas beres si Dinar sadar mandi pas si Dinar terus beres mandi dengan diuk di kursi kanan terus si Dinar melong keluar aya kereta kencana model siga delman lah delman terus hijau terus nangis deui si Dinar teh tah terus gitu bingung orang teh badami we jeung si Dimas jeung barudak kumaha balik mah aya nu nyarangkeun ieu tapi nu jadi masalah Nining gitu jadi kan bebejana memang lain rek ulin bebejana ulin teu jauh lah gitu kan pantai kan di tempat dia ke pantai 4 jaman kan jauh jadi izin lah gitu izin jadi bingung posisi penting di ditu deh akhirnya balik mutuskeun balik kan nah aya kuncen eta mere cainya sok senai maksa ai ieu mah senang mending ulas Teh posisina ngariung kieu mending ulas bejana ulas lah soalna nyambereun eta boga naon gambaran kumaha lamun bade sesuk badamikeun lamun bade cenah ge bapak di dia di naon lah di bade bekalan cai kitu lah tapi aya hiji syarat naon syaratna ulas sampaikeun ka eureun nah eta tujuan jadi mobil teh teu meunang eureun rek aya naon-naon rek naon tong bikin ka eureun tong bikin ka kaluar salah hiji bikin ka kaluar di mobil eta kan urang-urang teh sacenah pi Garut kota mah sok we seneng bae wanikeun we akhirna wanikeun da geus kumaha deui si Nining kan kolotna geus nanyakeun wae eta we si caina teh di titah inumnya masing-masing terus ditamaskeun terus dibanjurkan mobil nih aja dikurilingkeun. Nah, posisi teh mana di mana? Posisi pas di mobil pas adek ini. Berarti diharapnya. Berarti diharap teh jeung si Dimas, supir, si Bojek. Di tengah teh si Ismi, si Iti, si Dinar, jeung si Dina. Urang di tukang, urang si di sisi, urang si Nining. Dan si Wawan teh pasti heula Pak Mung di dieu teh. Mung deket si Dinar. Heeh, kan si di tengah. Dinar di tengah. Yang di juru gitu, yang ngumpet gitu. Oh, gitu. Pasti heula tuh terutama elah si Nining aslinya. Kalau si Nining pada Nining teh suga teh geus beres nya urang-urang teh bakal cenah nepi gagal. Urang masih kene eta ge urang sadar kene. Inget teh ulah semet ka eureun pantangan. Eta pantangan gitu. Pantangan ulah semet ka eureun. Jadi pantangan teh ulah nyampe ka urang di perjalanan teh rek aya naon maju we terus gitu terus rek ban begitu oge maju menang turun jiga namanya nah cukup dulu sampai di sana ya. Nah kita bakalan lanjut cerita ini di part 2 nya jadi part 2 mah ada wedan part 2 nya karena nggak sampai di situ kita dikejar edan yang tadi diceritain itu baru sampai ke beres liburan yang mencekam itu ya. Jadi gimana jalanan pulang yang diamanatkan bahwa tidak boleh berhenti atau apapun lah keluar dari mobil walaupun ada banyak gangguan di jalan kecuali sudah sampai rumah. Nah itu kan berarti ada hal atau something yang si kuncinya udah tahu. Si kuncinya itu udah tahu bahwa di depannya itu kalau misalkan bakalan ada gangguan-gangguan yang sangat udahlah gue gak bisa ngomong ya. Pokoknya mah kita lanjut di part 2. Stay terus dan jangan lupa subscribe ya channel like dan share.